Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'idin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi 'amaini an ishkur li walidayk wa li walidayk ilayyal masir. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulullah wa habibul karim wa nahnu insyaallah dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kehatur sadayana nusami hadir. Wabiraus urang sadaya manjatkeun puji kali syukur ka Allah Rabbul Ghafur. Rahmat kali salamna mugia salamina dikucurkeun ka jungjunan urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tehilap ka para kulawargina ka para sahabatna ka para tabi'in itbau tabi'in tuk dugi ka urang sadayana salaku umatna anu anut tur micinta kamantanana. Amin. Hadirin anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Upami urang ninggal dina hakikat dina kahirupan sadaya jalmi sadayana hoyong kenging ridona Allah Subhanahu wa taala. Tapi eta ridho Allah moal ujug-ujug dilungsurkeun tanpa aya sabab sareng jalan. Dina ayeuna panginten waktos urang cobi ngabahas perkara jembatan anu matak ngadongkapkeun ridona Allah Subhanahu wa taala. Aya tilu perkara anu mana tiasa dongkapna ridho Allah Subhanahu wa taala ku eta sabab. Nu kahiji ridona Allah dongkap ku sabab senantiasa ridona ibu sang rama ka urang sadayana. Upami dimisilkeun hiji jalmi anu bade mapah atanapi nyukang kana walungan, mangka peryogi eta cukang painten aya atanapi painten jembatan kanggo ngalangkah kana eta walungan. Kukituna sami ridho Allah Subhanahu wa taala didungsurkeun mangka painten kedah aya jembatan. Nu kahiji tadi disebabkeun ridhollahu fi ridhol waliden sukhtullahi wa sukhtul walidain. Ridho Allah aya dina ridho sepuhna tur murka Allah ge aya dina murka sepuhna. Anu kadua anu janten sepuh urang sadaya ge sami nyata guru. Mangka painten ridho guru sami diantawisna sapertos ridho nu jadi sepuh. Nu katilu painten ridho nu jadi pimpinan, mangka eta ge sami ngadongkapkeun ridho Allah Subhanahu wa taala. Jadi upami saur bahasa sepuh tema guru ratu wong atua karo. Diantawisna guru nyata painten sepuh urang sadaya nu ngabimbing kana hidayahna Allah. Teras painten sepuh guru ratu, ratu nyata pamimpin senantiasa sami nu ngajadikeun jembatan pikeun ridho Allah teh nyatana pamimpin. Sami eta ge sepuh urang sadayana. Lajeng anu katilu diantawisna panginten sepuh anu utama anu mana hartosna anu ngalahirkeun urang sadayana. Kukituna Allah Subhanahu wa taala ngadawukeun dina surat Luqman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi 'amaini an ishkur li walidayka. Kukituna panginten upami ninggal hiji kaayaan kajantanan bahwa sepuh urang sadaya ibu urang teh nu ngandung teras panginten anu nenang 2 taun lamina, mangka saur Allah dirinya disebabkeun an ishkur li walidayk kudu syukuran ka kami jeung ka imam bapa anjeun. Kituna panginten jadi jelas di kawis dina hadis anu nembe ridhollah fi ridhol waliden, ridho Allah teh adina ridho sepuhna. Kukituna upami diantawisna urang sadaya hoyong kenging ridho Allah tinangtos kudu ridho nu jadi sepuh. Tapi karidoan eta masya Allah sesahna kadangkala sapertos urang sadaya upami urang di emutan ku urang anu disebatkeun ridho teh kadangkala hiji caroge itu teras panginten hartos nama kenging karidoan tinu jadi istrina atanapi pamimpin tinu janten panginten hartos nama umatna. Sapertos panginten siji caroge
dina 24 jam henteu ujug-ujug rido sadayana. Nanging tinantos aya sabab. Naon sababna? Di mana paenten teu acan dipiwarang, mangka tos peka eta paenten istrina hartos nama ngabungahkeun kanu janten manah nu jadi sarogena. Tinantos kariduan Allah bakal usur ka eta istrina. Sami halna urang sadaya, upami urang hartosna paenten gaduh murang kali, tinantos murang kali pika ninengen pika nyaahen, upami dibasakeun sapertos urang nuju butuh sinu janten sepuh teh. Teras eta budak peka kusabab nangahulang urang ujug-ujug dipasian artos 2 juta. Kusabab teu acan disungkeun eta budak tos peka, mangka dongkaplah ridho Allah nu janten panten ramana tanabi ibuna. Tinantos Allah bakal ngalungsurkeun ridona ka eta nu janten murang kami. Hiji kisah anu mana panginten Uwais Al-Qarni. Eta hiji tabi'in anu mana tabi'in teu acan antos penaksaan junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun di masana mantananana jumeneng Kangjeng Rasul masih jumeneng. Jalaran di antawisna teu kantos teh ku sabab anjeunna gaduh ibuna anu dipaparin panyawat ku Allah lumpuh sareng di antawisna teu tiasa ningali. Sadidintenna eta Uwais Al-Qarni mantananana hiji jalmi anu sangat hebat luar biasa. Hoyong kenging kariduan Allah ku sabab ridho nang janten ibuna. Kituna tesirikna unggal dinten dihuapan tuangna teras panginten upami teh mah dina kotoranana mantananana anu ngabersihkeunana. Salajengna kitu sabada panginten beberapa tahun salajengna mengka ibuna nguningakeun panginten ka Uwais Al-Qarni. Mun bahasa urang mah jang mah teh hayang ka Baitullah hartosna ngahajikeun sareng umroh. Eta Uwais Al-Qarni panginten ngahulang sabab Uwais Al-Qarni sanes jalmi anu hartosna panginten mantananana anu aya sareng panginten kakayaanana panginten seueur. Sapertos urang anu mana panginten teu aya dina kamulian hartana. Mung anjeunanana ngagaduhan panginten kamulian dina kalbuna hoyong meunang ridho Allah ku sabab misabat ridho anu janten sepuhna. Akhirna Uwais Al-Qarni nabung sakedik eta nabung, lajeng anjeunanana dipeserkeun kana domba. Anak domba. Tujuan utamana mantananana ngakod eta domba unggal dintenna. Lamun dibandingkeun urang sadaya di emutan meureun ceuk eta tatangga teh Uwais Al-Qarni rada teu hideung unggal poe ngakod domba. Tujuan utama beuki lami, beuki dinten, beuki minggu, teras bulan tuluy taun eta domba ngagedean. Tujuan utamana supaya pundakna kuat hartosna keur ngagendong nu janten ibuna. Kusabab tos biasa bisa itu karena biasa, setelah biasa mangka menjadi luar biasa. Kaayaan kakuatan Uwais Al-Qarni tos kokoh, akhirna mantananana ngakod ibuna ti Yaman ka Mekah Al-Mukarramah. Masya Allah. Ketika tos tawaf, mantanana ngakod ibuna penak sarang Sayyidina Umar bin Khattab. Duikeun kati puji, wahai anjeun panginten jalmi anu hebat, anu syukur ka indungna. Kumaha bahasana sawah Uwais Al-Qarni. Kesang anu ngurucut ieu teu sajerena lamun dibandingkeun senantiasa jeung tetesan darah sabara leter anu tos dikaluarkeun pikeun hartosna lahirna abdi ka alam dunya. Masya Allah. Kituna panginten hadirin rahimakumullah. Muga-muga urang sadayana canak ridho Allah kalolah senantiasa urang sadaya gaduh ibu ramah nu masih kene aya, bingahkeun kalbuna panginten insyaallah ridho Allah bakal lungsur. Lamun anu gaduh hartosna pamimpin sapertos istri hoyong keng ridho Allah, bungahkeun ridho nu janten caroge, mangka insyaallah bakal ridho Allah bakal lungsur ka urang sadaya. Tinantos diantawisna hartosna mamurid hoyong ridho Allah dilungsurkeun, mangka sing bingahkeun eta manahna guru insyaallah ku Allah bakal dilungsurkeun kariduan ka urang sadaya. Hadirin rahimakumullah, muga-muga urang sadayana sing kenging ridho Allah subhanahu wa taala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.